siahnya dibuka ilmu naon kuring mah teu boga naon-naon ai palai diadu mah jeung teu boga naon-naon atuh geblek kakenyos mah didinya kagungan ajian Braja Musti Braja Kalapalamatan Dentawi Sesa sok urang adukeun jeung teu boga naon-naon sok sia sigil sae aing teh daekan kagok aing mah bade diserang atau napi bade nyerang nepi kanang tanggi sok aing serang ya sae nego heula potong cecengiran sageuleuh aing dan nu geuleuh mah kitu biasana ge tong borok make jeung nu ngewa mah tong borok make jeung panggih jeung jelemana aya senana ge sok dialungkeun siapkan sok hei kelo teh sia digebrak sakitu leuwas sok hei maju ayangnya sia anjir eta gerakan kalau ngampih nepi ka kitu dewek dek ngarontok manehna ngagajleng dua dampa suku kana dada bari ngacang ka luhur aduh mun Depok dewek ngeplos tah sok satulikeun hoi what ayo ayo anjir alah anjir seueul euy duh cungcurungan karena batu duh nyerina na taku deuleu jeung hayang seuri hayang ceurik hayang dahar ongko wait rasakeun sia wait pusia tuh cici jempe-jempe beubeung rebogoh wait anjir ayo woi iya wait dari manehna mah latihan terus aya aing mah teu ada sia begitu ari eleh teh alah sok sia percaya sama gelut balah nya da ahli na manehna mah wait yo habeh dipusirkeun tajian Braja Musti Braja Kalapalamatan Dentawi Sesa Sapta Parugu Bajingiring tapak nengalah urang sia balah hebat agan waduh nepi ka teu kerel hebatnya lain hebat kalau begitu kayak jideun sia teh tuh murorah muji gini luar biasa hebatnya tuh cenah ngaku eta mah montong cecengiran we lah kadiekeun layang jamu salusada moal cing sok sia aing can narima teungeulan kumaha karasana abdi mah tara neungeul ai gelut jago mah tara make jeung tutunga teu teungeul di teungeul mah jelema bareuh beungeut saminggu cager deui saminggu cager kumaha tah tu leuwih seukeut mah sungut tah sanget kumaha beungeut ceuk abdi di teungeul ku agan gemek ngan ukur saminggu nya tapi hate
kumaha sok sakecap hate nyerina satahun moal cager naon palai bade nyobian ya gatot kaca burut goblok sia nya ambek nyeri geun antep da teu burut aing mah tak gede antep ayangnya ho goblok sia nah nyeri tadi berarti nya operasi gitu ah waduh nepi ka kitu tah ditambahan tadi nyeri teh bete palai anu sajatana ya bener ya tega lara tega pati tega leuleus Allah ampun cepot kitu gelut mah bari diuk bari ngopi ge jadi moal ngesang kunaon asa jadi kapuk kaibunan kapas kahujanan leuleus ya tuang heula ka jauh aduh ampun cepot ampun cepot lulus cepot edan sion nepi kaki itu eta jago geblek cing sok sia gunakeun ka aing bangsat palai ye leuleus wait setedan eta teh tanda-tanda keagungan Allah maha dina sagalana jelema gede ti bubut mending ngampul aing naon lulus bot lat lulus iya tak kitu gelut mah anak bapak nalalamru kunaon ieu teh ampun aing bot ampun kumaha ieu teh FSMR iya bangsat kira tewak luar biasa aing dari maele eleh ya aing geus eleh ya aing dek balik we mun cager mah oh bade muli iya tah kitu atuh mun kita tadi ngan eta layang jamus kalemun sadate aing hayang nyahorek dikumahakeun entong melang dang ke dibikeun deui da ieu mah milu nyabak abdi mah supaya anjeun salaladar ulah nepi ka mulak cangkeng dina punduk eta ilmu ukur dipake neungeulan batur wungkul leuheung monyet ngagugulung kalapa mah ta eta anu beuki ripuh mah kalapa ngagugulung monyet leuheung lauk buruk milu mijah bakal milu hirup nah anu beuka cilaka mah lauk mijah milu buruk gitu iya kumaha tuh cageurkeun aing dek balik oh gitu iya asal syarat eta buru-buru pulangkeun deui bade danu nagara iya palai damang nya hayang lah hayang cageurkeun kasaha teh ka maneh ulah mangeran salian tika Allah ulah menta salian tika Allah sok bebeja ka nu bogana nu boga cager saha nya pangeran sok penta kainya cing pangeran kaula menta cager tong cocorowokan da teu budeg pangeran mah Gusti tingali bujeng hinga kana lengkah wujud manusia kana utekna ati Gusti tingali sok lempengkeun ta frekuensi teh ulah ka mana karep akurkeun da teu akur mah geuning frekuensi teh moal nemalan sanajan brik-brikan
break terus ke si Abah frekuensi beda sok subhanallah Allahu akbar la ilaha illallah kul ku Allah bejakeun ku maneh ka Allah we hiji Bot tu sangka sia geus kainya ilmu teh dina nalika aing neangan tirta banyu tirta suci tirta pawitra aing di tengah lautan nepi ka jogo jeung orai nepi ka aing panggih jeung diri aing sorangan teuning inget aing ayeuna bot nuhun aing di bejaan buru-buru pulangkeun cageurkeun anak aing balik hiji tasya eling nyaho bima mah di bejaan mah poho meureun tadi mah da eta nu dituturkeunana nafsu ulah lalawara nuturkeun nafsu kalimpudan ku nafsu pan mata kaduhung gajuna teh kumaha namru keneh ye lulus keneh cepot kita tadi ngupingkeun teh kaula dina hate teh nyuhunkeun ka pangeran nyuhunkeun cager teh teu dijabah wae frekuensi teu akur teh ai ka Allah nyebut maha suci ai maneh jiwa kotor nya moal mati da moal nyambung nu kotor jeung nu bersih mah kotor kumaha segala di aku eta Braja Musti Braja Kalpa lamatan denta wisesa dipake neungeul kuring iya sok kontek kanu boga ayeuna mah hirup penta jangjina nu hirup pada hartina teh kun payakun kaituna jadi jeung ngarjana radi asal syaratna anjeun narimakeun kana kasalahan kana kasombongan anjeun iya rumasa sok cager tobat leuwih regreg leuwih pageuh kaula Gatot Kaca salaku lurah Tamtamanagara lamun ngabogaan ilmu nu model kitu cepot wiridkeun ka kaula dek ngaku guru lahir batin kaula amit make ngaku guru lahir batin segala naon teh hebat rumasa kaula teh hirup teh segala di aku tah eta geuning eusina mah hirup teh teu boga naon-naon tah eta lamun anjeun geus rumasa hirup teu boga naon-naon tak kumaha itu atuh tungtungna teh pan bi qudratillah bi iradatillah bi idnillah bi fadlillah bi aunillah bi rahmatillah bi teh kalayan anjeunna wungkul sagala rupa oge ulah mawa karep serangan silaing geus gablek naon nya ge Gatot Kaca jago da asup angin mah tetep mudang ka leres eueuh jago di hadapan anjeunna mah geuning keuna keneh ku tunuh osok dahar osok geuning keuna keneh ku lapar da anjeunna mah teu lapareun teu hanaangeun teu hayang teu mu aduh tobat ari maneh hirup sagala di aku sakama-kama hirup teh nya leres da asli nama Gatot Kaca tadi jagona Gatot Kaca teh make Braja Musti Braja Kalpa lamatan jeung sajabana ari asli Gatot Kacana gablek naon teu gaduhna naon geuning eta naon nu rek di aku ku anjeun nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararane teh aduh tobat tapangna aing hampura nyebut aing
Pangna nyokot layang jamu sekali musada teh dek ngawarah mararane supaya ulah sombong hirup teh. Pangna dina dharma nu kahiji kudu percaya kana kawasa teh. Ieu maksudna mah sabab anjeunna nu kawasa dina sagalana urang mah teu ngabogaan naon-naon. Ta ieu layang jamu sekali musada teh ulah dijieun dipangplangkeun wungkul atuh. Cing buktikeun dina gawe sapopoe piheulaan ku ajeun ku pamarentah negara engke rakyat nurutan. Leres. Ulah laras teu puguh bueuk. Buktikeun dina gawe buktikeun. Aduh ampun Gusti eta ilmu nepi ka kitu Hebatnya. Iya. Tuh. Ieu teh karek ilmu naon ieu teh saeutik ti kukuna di dunya mah ieu ilmu anu sakilobana di dunya lir ibarat urang nganclomkeun curug ka lautan. Baseuh curug teh tah ilmu di dunia teh sakitu sabaseuh curug. Jeung jauh garing deui katuna teh. Leres tuh di dunia mah ampun. Naon atuh da urang teh bakal pae bakal balik deui. Naon akueun urang nya. Aduh maha guru nuhun maha guru Antang nyebut guru lah moal ngamuridkeun. Nepi ka beak ledis teh gablek naon-naon teh boga murid. Sok kitu. Cara pelak. Moal ngamuridkeun. sadaya-daya atuh eta layang jamu sekali musada teh rupina sanes ngahajab wade di sanak wade di ica lain supaya tujuan supaya manunggal antara pemerintah jeung rakyat salengkah sahak sakawajiban sareuneuh saiga sabeungkeutan mun hirup sewang-sewangan lepas tina sabeungkeutan moal panggih jeung katenangan tangtu bakal panggih jeung kehancuran pikeun ngawujudkeun kamanunggalan nya ieu layang jamus ku kuring dicokot supaya manunggal heula dina pamadegan ulah rek pakia-kia kitu kahayang teh antara pemerintah jeung rakyatna. Ieu teh ngabeungkeutkeun kesatuan jeung persatuan ngan anjeun salah kaprah der kuring disangka bangsat nya aing ngaran-ngaran nyokot teu bebeja mah bangsat ieu heuh teu nyaho meureun dinya mah pasti kadinya kan tuduhanna teh dek teu bersatu kumaha da ti kapungkur ge kaula sareng Uas Semar Badranaya sakulawarga teh kapan sasatna eta teh dijieun ulu cupu tah teu hayang dipuji-puji si cepotnya so teh loba pamenta da dirina mah teu mungkin kitu dina pengabdianana nya ge si cepot sok barang penta ya datara gede sugan menta kapal dan teu paring menta sapoeun meureunan kan kang ngerokok ieu tuh paling gede ge panakan saha si cepot nya salira tara kuring mah tara menta ke ieu si cepot mana ieu si cepot anak Semar dupi ieu saha sarua ieu ge cepot anak Semar jeung cepot ieu lir tangka teureub jeung keleuwih munguh teu aya bedana ngan aya beda jeung beda deui ay nah itu sanes cepot Uas Semar bisa disebut cepot Uas Semar ge tapi cepot teh aya keneh di Tumaritis geura jig cokot saha si cepot pangihkeun jeung cepot ieu sabab ieu teh si cepot Tumaritis gambaran rakyat anjeun gambaran pemerintah yuk urang hijikeun dina waktu ayeuna
urang manungakeun ku ieu layang jamu sekali musada ulah sewang-sewangan hirup teh jadi we tuduh-tuduh ka cenah teh pagirang-girang tampian ieu teh aya keneh cepot teh aya geurijing cokot anu leres jeung ini waduh pokoknya dina waktu ayeuna jangan banyak patarosan nanti kasayahna jadi baluung upami kitu carana bade mios ka tumaritis los gitu. dua teh euy lumayan pan naik ke pengagung mah sastra jingan Syah di mana ulah kaget kurang ajar wah silakan ditenggelan deui wae aing jadi ieu moal teu disiksa deui Juragan Arjuna jeung Gusti Batara Kresna ieu pakani ngampang leungeun kadir maneh cepot pesan deui Gusti Batara deui cuy sumohon ulang wah teu ditenggelan deui aing sastra jingan abdi kan alhamdulillah semahaturan raus nuhun cager aya hibar sareng saha lah kaula dibarengan ku Arjuna sumuh nuhun atuh geus lila maneh aya di dieu parantos geus tepung jeung Gatotkaca jeung Bima parantos ka manaena marulih deui tadi oge kan geus dibikeun layang jamu sekali musada kusaha kumaneh teu acan oh jadi aya keneh di maneh cepot sumuh alasanana Bima jeung Gatotkaca mulang naon da sangam abdi teh sing dedangke ge dikaitukeun deui kumatina karana wah seep abdi teh tengeulan lah ditengeulan sumuhun ngan kaburu we abdi lulumpatan sisi lumputan ya. Jadi marulih deui teh kulantaran abdi we teh kapendak nah atuh kalakuan teh maneh teh nah kumaha selenting bawa ning angin kolepat bawa ning kilat beja tinu benang dipersaya syumun ieu beja teh dikuatan ku laporanana Arjuna panengahing Pandawa syumun cenah di Amarta teh aya kajadian syumun layang jamu sekali musada lambang kagungan negara teh aya nu maling oh eta wartos teh eta laporan ku kaula teu waka dipercaya sabab kaula ninggal heula dina gambar lopian kumaha anu katingali dina gambar lopian jeung nu katinggal dina gambar lopian ku kaula yakin anu nyopot layang jamu sekali musada teh maneh hebat ae gambar lopian teh hebat tayeuna dek nanyakeun kanu jinis ka jinisna nah bener eta layang jamu sekali musada teh dicokot ku maneh ku abdi dibantu di mana nyokotna
di Karaton Amarta jeung saha maneh initna abdi wungkul dibawa eta layang jamu sekali musada di Bantun aya buktina aya mana cikan iya layang jamu sekali musada nu di Bantun ku abdi teh ieu oh nya bari dicadak anten teh sok tuna henteu upami bari dicadak moal dibikeun heuh mata tuna di mana bukti geus aya sumuhun pengakuan maneh rumasa nyokot rumasa rumaos bebeja maneh nyokot layang jamu sekali musada henteu kula dek nanyakeun ai nyokot teu bebeja naon hukumna hukumna mah anu boga we teh nyahoeun nyanggakeun ka ahli hukum hukumna nyokot barang batur teu bebeja tur dipibana eta hukumna teh mao maling Cuma rumasa maneh maling henteu tapi rumasa maneh nyokot teu bebeja rumaos heuh eta teh maling sanes abong nu bodoh abong nu pinter nah naon aya nu pinter teh aya penyakit naon sok kebalinger nu bodoh ge sarua kantenan sok katotoloyo jadi agan sareng abdi teh sami eta kene nah pinter kaula kabalinger kumaha kebalinger maneh bodoh katotoloyo rupina kana kitu maneh naon alasanana pangna maneh teu rumasa maling teu naha dan abdi sidik eta teh barang nagara nu nagara cepot sumuhun ayeuna diaku ku maneh muhun dek naik banding maneh naik kumaha naik bandingna kieu abdi teh meuli rokok nah teu nyambung kana meuli rokok dangukeun heula atuh meuli rokok gudang garam merah buktikan merahmu gitu saatosna dibeli eta ku abdi jadi rokok saha rokok maneh dibantun ku abdi teh kararompok dibawa ka imah maneh sok ke rokok teh dina sorolok sedengkeun eta teh imah teh parantos hak kagungan pun bojo seseratanana sertifikat atas nami pun bojo di imah saha tah eta rokok di imah pamajikan maneh isuk-isuk sabada sim kuring nyaring tina sare teras nginum cikopi sareng sena sim kuring nedak bala-bala ingat aya udud sim kuring dina sorolok dibantun ku abdi teu bebeja takapun bojo maok lain kulantaran kuring teu bebeja tak anu boga imah eta maok lain atuh eta mah beda deui jalanna ada ieu ge kitu kumaha cepot abdi bade naroskeun dupi ieu layang jamu sekali musada teh nu saha nu nagara ai nagara teh nu saha eusina nagara teh naon rakyat jeung pemerintahan
syakur-syakur anu nyecingan eta negara ti mimiti pupucu pamimpin jeung rakyatna eta nu bogana ta ieu teh nu kuring nah mangga disebut maok. Itu si cepot itu keresna da lain maok ieu mah barangna aya keneh can dijual. Jadi lieur itu entong lieur dan didinya anu pinter kabalinger nah dupi didinya raja mana raja negara Dwarwati urus ya rakyat di ditu entong pipirun ke rakyat amarta ieu mah antara kuring jeung pemerintah kuring mun edeuk didinya jadi mediator ulah berasa belah dume ka Arjuna dume ka dulur meunang ke dulurna tak ieu oge atuh kudu belaan sarwakeun atuh ulah pemilih sistem dume eueuh duit ti kuring keur nyogok arinya mah Gusti Batara Kresna tugas mahatunga pengaman dunya non blok ulah dek topi tak awut-awutanana di dunya teh bongan ieu teh blok-blokan hirup teh bener hebat maneh nya puguh atuh da ditanggung jawab kuring mah Yai, kaulah nu borok mah lamun najong teh kasalira rek ditembak ku kaulah ti dieu. Di podara keke yai tenang. Sangka sia kalakuan hudang cepet ya ari boga nunungan hampang leungeun Widian Raka Batara namanya si cepot kurang podaran mangga antos rada ngarti karesna memueusan ningali ingkang ngalaga Sang Nalendra Prabu Batara Kresna bingung nu teu mangeh tungtung susah manah nu taya sudana kumaha ngahukuman jalma nu model kieu ngandika cepot lah jadi tetep eta teh moal waka dibikeun moal lain kanu harti rek dijual sanes ieu mah kieu we bisi maneh engke cilakakeun kaula bakal milu nyalametkeun maneh asal ayeuna dibikeun ka kaula sok eta layang jamu sekali musada mangga dipasiekeun ku abdi aya syarat digentian duit sanes udagan naon atuh syaratna biasa ngawaler kana pertarosan abdi pertanyaan anak ieu layang jamu sekali musada agan uninga naon eusina cenah pancadarma ai dharma nu kahiji percaya kanu kawasa percaya oge kamanusaan
kemanusiaan tak direk naroskeun dupi anu disebut manusia teh nu mana nah pandangan anjeun kaula ucing kadang-kadang jadi ucing nah pandangan maneh kaula bagong kadang-kadang manusia teh akhlak bagong dipake nah maneh bisa nyarita kitu margi ari bagong teh heuras beuheung hese ngalieu ai kitu jama dipapatahan ku itu ku ieu ku kiai ku ajengan ku adan ku rupa-rupa katerangan-katerangan Allah noyod dina kegorengan hese ngalieu heuras beuheung ai nu heuras beuheung kuring dek nanyakeun naon bagong semuanya eta kadang-kadang kelakuan bagong jadi pake kadang-kadang jadi bajingnya teh bajing luncat lagu ngeunah lagu bajing luncat ai kalakuan jelema kawas bajing kumaha nu luncatan di mana korupsi manehna diudag ka itu diudag anu ngudag ka kulon manehna aya di kidul diudag ka kidul manehna aya di belah wetan disebut ucing-ucingan da puguh ucing nyaan diudag ka kaler aya hanapun sasak disebut ucing-ucingan da puguh ucing budug jadi maneh nanyakeun teh kene soal ketuhanan mah ngan ieu mah urang cokot universalna we ulah ningali bule ningali hideung negro atau kumaha we lah pokona mah manusia we ieu mah tak abdi rek nanyakeun mana manusia teh heueuh ieu tah eta mah dadana naon cepot mana manusia teh nya ieu dadana teh mah ari ieu tah eta irungna panona ceulina buukna kulitna tulangna dagingna sungsumna balungna jajantungna atina bayahna tak manusiana mana kabeh mah wujudna nah ceuk maneh mana tuh teu geuning can taramat eta aya kamanusiaan teh jadi pangna ku aing dicokot teh geuningan ieu teh bongana sia teh lain manusia aduh itu si cepot aduh itu Krishna cing mana manusia teh atuh ieu kuring teh hayang pangijeng batur ieu teh batur kuring teh mana ieu teh conong ting kadunya didinya ubudunya ngahina ieu teh para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngesok budak era dengan mika deudeu disebutna ge batara tugas maha tunggal pikeun ngarengsekeun teu pikeun ngarengsekeun tapi cicing dipaehan siap wae mangga aya abdi mah Widian Raka Batara mangga akang dek mikir heula sakedeung sok sia boga ilmu naon teu gaduh ilmu naon-naon tunggu di dieu ku aing di podaran nyingkah dina harti sia FSMR mangga moal nyingkah kuring liwat nista maja utama geus kaluwihan Raka Batara geus ditunjuk-tunjuk ngawiwirang sia pusaka anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga
puluhan panah siapa nyasar kana tikoro bakal karancang siawa rasakeun kurang ajar Arjuna panengah Pandawa ngabar pusaka sasat astra jingga bade ditugal lan pigang prang Arjuna teh jago tembak. Oh, atak peningning ka kabur gitu. Murid Dorna nomor hiji. Nomor wahid mah. Nomor hiji pisan mah murid Dorna teh ase mulia. Hari Asep mulia teh kabogoh neng cucu. Power eta ulah kasinggung neng cucu ieu mah dari cucu ieu. Cucu dono. Iya. Cucu bitan. Jeung teh cucuna teh cucu bitan. Jago tembak Arjuna mah euy tong boro make jeung newak dewek nu sagede kieu. Baheula eta Arjuna jarak 10 km nembak reungit. Benang kan? Teu da jauh. Teu beunang. Ya eta mah nyangakeun ne. Kuring mah rek ngabuktikeun mulyana manusia nepi ka pelbah mana. Oh kitu akang. Dek ngabuktikeun pajar pitulung Allah teh cenah jauh. Padahal anjeunna parantos sasauran ngalangkungan firman di mana wae maneh aya keur kumaha wae eling ka kami ge eling ka maneh. Naon sababna? Sabab kodrat irodat geus aya di dewek. Kersa pangawasana jeung sajabatna ngan dewek teu boga naon-naon. Nyangakeun da aja. Ta ieu kakawasaan Allah teh pan awasna geus aya di dewek. Pikiranana gerakna nepi ka refleks ieu senjata. Mureun jalan 500 mah. Tapi pandangan akang refleksna ieu leungeun cepat. Geuning leungeun nu bakal ngajawab kana pertanyaan teh euy. Oh kitu akang. Heeh. Matak sungut mah kaput atuh. Kaput ku bola we kaput. Lain kaput ku bola tapi kaput teh ku lapad-lapad jalalah takbir tahmid tahlil padkurullah dikron kasiro dikir nu teu aya watas wangeunna kabeh dalalikir. Nah aya anu nemok teu dikir teh Dikir kitu nu nemok. jadi hotel jadi gedong teh hasil tina dalalikir jawaban leungeun. Radang leungeun.
marukana ulah dianggap enteng. Wah, menang mentesapat murid. Mun teu sapat tong ditanya aing lamun keuna. Kena waktu gue. Power tukang lah. Kade bisa balanga. Kari meula kacang. Turusna mah geus aya ye. Teu sangka teuing. Kade ulah coblak wae. Pusirkeun. Lain mun ila lempeng kana ti koro deui. Heeh. Orang ngeceng atuh. Ulah balanga. Wes. Loh. Curig teh papatong teh maning. Katipu ku pamola sorangan aing. Heeh. Lain lumayan ya euy. Eta Arjuna mah jago teh. Ulah balanga. Siap bawa ngomong wae atuh. Coba lamun lempeng seseukeut kana hulu. Untungnya buntutna ngejebret. Balak tabalang tacilaka jelema teh kitu balanga. Loh, ampun. Mangkaning ieu teh inventaris leuh. Kade bisi leungit akang inventaris. Ieu teh pikeun ngajaga negara bisi aya bancang pakewu. Bisa serangan di luar. Oh urang pulangkeun deui we bisi leungit. Anu dunungan. Kade hanterkeun deui Kang. Hanterkeun deui poe si leungit. Wah di anehna teh. Lamun dipake Heeh. Eta we geuning aya nu ngala muni hariput. Dekara komisi. Efek teh tulus. Boro atoh aing teh dicokot teh duitna ku aing da barang aing dijualan. kade hanterkeun deui Kang. Hanterkeun deui ku aing si leungit. Datakeun negara. Ya ye, kaulah nu kumaha? Itu geuning kalah dipanggul. Raka Batara. Kade dibeungkeut kitu. Assalamualaikum. Ada mau ane malan. Teu nemalan euy. Daker geuleuh kitu. Oh, da ngaran-ngaran jelema geuleuh atuh. Bade nyangakeun ieu kagungan sieun. Etang deui we bilaya nu ical. Aduh, kalah beuki pika ijideun. Geuning hiji oge teu aya nu keuna sieun. Naon? Hiji ge teh aya nu keuna ka abdi. Hayang sia keuna. Nya da hayang henteu. Tak geuning eta keuna sia. Eta ngabodor. Dunungan aing ngabodor mun teu rame. Lain teh mah era. Karunya nanaon anjing jika dieu erek dagang kulkas mah. Lain teh mah era mereka. Sama era di timuran euy. Ya ye, kaula nun mulih. Wih. Marupa aja kan dulu. Marulih yo. Wih. Gigi ge tuh geuningan. Eta keresna nepi ka kitu eta jawaban ditanyakeun manusia nepi ka eueuh kaberak. Awas lain Batara we nya Kangnya. Alah, jang. Ngadaguan datang si Cepot Nah, kitu Kang sok aya tuh ka mari. Ngadaguan datang si Dawala Mari ngalang. keur dipapageun ku Gatot Kaca na teh euy. Oh kitu. Heeh. Tungguan we Kang. Carios di leuweung aya denawa jangkung gede simar dada dibarengan ku batur-baturna milarian Astra Jingga.
Sami pamaksadanana pikeun ngarebut ilayang jamus kali musada. Hei, dulur-dulur, henge. Ayo, apruk ieu leuweung dulu. Henge, mangga. Cepot dek buburu aing sabab geus dianyurkeun saha anu bisa menangkeun si Cepot. Bari beunang layang jamus kali musadana si Cepot kabawa bangkena dina harti bakal menang hadiah, menang door prize. Dulur, hege ayo tuturkeun aing. Aya milik aing lamun beunang teh mangaran si Copet. Saha? Oh, teh si eta. Kabeneran pisan pamajikan aing teh hayang rak piring. Sugane kabeuli heuh. Ngeunah ngabelekuk kieu euy. Ara duduk. Helah. Komo dituntut kitu mengeunah pisan euy. Nayaga anu nyarangan sadaya ngaturkeun lagu nyangakeun kawilujengan ka sadaya kaodang kanu jauh sok tiba. Suka teuing lamun panggih. Kabeneran wing teh poe isukan dek kabobotohan domba diadu. Dek latihan heula ngigana ngabobotohanna. Latihan heula. Ngaruh yang pada hubungan budi
teh saha nu kudu ditiangan teh si cepot euy. Wayahna kaco apruk rupana teh beungeut teh beureum baju hideung. Atuh eta mah gudang garam, lah eta mah udud atuh. Siap dek ditiangan ngaranna copet cepot. Sok kayaknya asra. Sairang dina sopan ngedatuhan ketumang Pangeran Wasaci Rasul panutup ningel Nah, ini dengan syakedeung. Lama-lama asal laksana saja apa-apaan saha jalmana yang saya akan ala sakarang ngaranna cepot jalma mana Amarta raja atau rakyat lah gampang jalma kaya jalma balangsak jelema balangsak nah kajalma kaya saja banyak hartana lain jimatna layang jamu sekali musyada teh dibawa ku si eta sakarang nah teuing bangsat mana jalmana heupan urang teangan ayeuna ka mana ngaprakna engke kalebak ka itu mangga kahandap sabaraha jalma sorangan gampang acak-acak sama saya balaga jalma nyetak kitu dulu aya baladna eueuh ngasorangan manggalah baraya datang sadayana lain didenge-denge teh sia mau ngomong teh dina we terus nah jangan lain jangan eta mun eueuh kakagok ngomong dina eueuh kakagok dah da bakat meureun deui nya geus biasa nya salancar sadayana ai nyebut sambal lada si anjing Abang geus biasa heueuh sambal teh lada ngaranna naon kahakanan yang lada tapi heueuh si goblok dia halo ai nyebut piring wadah kahakanan duh ampun ya jorok gagabah aduh ai nyebut tespong lalab anjing bener alah ari nyebut Malangbong jalan ka Banyar anjing nyahoan ai nyebut Kali Pucang jalan ka Pangandaran anjing ai nyebut Garut jalan ke Samarang anjing ai nyebut Bupati atasan camat
hai nyebut lurah bawahan camat anjing benar ya hese gua panon mata lengan pandangan tangan suku alat ngalangkah beteng padaharan huntu alat baranghakan aing mah kapanggih wae alah lamun ngalagu sia mah ngalagu mah hese bangga heeh kagak saya mah cacalawakan mah gampang cacalawakan yang ada nadanya ngalagu teh cacalawakan yang aya nada kieu eling-eling mangka eling iya gampang naon sia sadar mangka sadar rumingkang di bumi alam anya celang kamar capada dharma wawayangan bae dharma wawayangan saja mangga dharma wawayangan bae anak kasasar lampah sama tamaa anak kasasar lampah ieu do hese mah goblok nafsu nu mata kaduhung heseun anjing heseun hese saja gampang naon sia nafsu nu mata kaduhung sok amarah yang mata hanyaka aduh anjing teh kapanggih ai kapanggih wae badan anu katempuhan awak yang kababawa deh ampun aing budak leutik bisa ngapung anak-anak ngawang-ngawang ih aing mah ngapungna sok tengah peuting ngawang-ngawangna pada malam dih aing mah euy sarupaning bumbuhan nu di teanganna kahakanan aprak-aprakan alah nyebut bujur pantat nyebut kanyut tatangana palangkakan deuh anjing ai nyebut bool liang tai anjing goblok gening becus ya teh anjing katipu aing aduh ampun sia betes geuning eta aduh ampun Gusti Nu Maha tuna lampah eta kasarios Astra Jingga Dawala dicandak ku Raden Gatot Kaca ti Tumaritis ka ieu leuweung maksad mah bade ditepangkeun sareng Astra Jingga nu aya di ieu leuweung ti Brasara Dawala abdi cepot ya purang reureuh heula di dieu asa teu kaharti ieu kajadian wah nikah hartos kumaha den atawa kaula dijebak ulah lupin kaula init manehna eueuh aduh cilaka ya akang ungah balewatangan aing euy tatu akang bisa kayak ieu kajadian teh geus jadi sabiwir hiji dewek teh bangsat pas jebar kemana-mana akan ke bangsa di pasar ear pajar dewek cenah maling layang jamu sekali musada oh singkat sewis mah
Cilaka geuleuh kunaon ngewa kunaon jelema kaing fitnah saha nu nyebarkeun ieu fitnah euy duh Dakan teh beungar teu dipikir. saya belak-belakan ka abdi kan abdi teh bade dipaehan ieu teh diuk leunan diuk mak jeung bapak koceak cing salamet Tangtos we. Giring melang. upamanya rumah sakit aing ngaran-ngaran jujur jeung satria teh lain di jelema model juragan Gatot Kaca Ungu sanajan di jelema jahat blak-blakan nyarita nu jelas anu henteu mencog tina pagawean eta hartina jujur saeutik gedena bakal ngurangan kana dosa ngadek sacekna nila saplasna kadar urang rumah sasalah da jelema mah saha nu bener salilana nu penting tobat ngan di dinya lamun heueuh cocorokot layang jamun sekali musada geus jeung dawala luntur dulur laas baraya leungit pencakaki Urang pegat pabarayaan. halus jeung tibatan aing kalakuan kitu meuleuh hade aing kemodar tuh dah gitu agan diolok ke kita tadi kaulah yakin si cepot teu boga salah benar teh nyokot layang si jeger inguna sia teh ngan lamun sia keukeun nuding ka aing ngamuk aing tingalikeun nah kasida-sida teuing ka aing nya babalean pangalusna nyaraka di kampung ngarang kasaean mawang musna
geus kena teken penasti kersah yang wedi ya kersah yang wedi mapak bayak kena lara ya kena latihan penasti kersah yang wedi mapak bayang kena lara ulah melanggut anu bakal melaan maneh di mana sidang kaula bakal gareng tuh dah gitu agan mah ongkoh abdi teh diteken ongkoh rek dibelaan abdi teh jadi lieur aya nu leutik mah teh agan kumaha ieu teh kawitna pokona kaula pangna nyarita kitu teh geus panggih jeung nu nyokot layang jamu sarusana nah atuh agan teh sanes tewak lain tewakeun nah eta leres sarupi jeung abdi lain sarupa deui ti sora nepi karupa pengakuanana anak buah Semar agan mah kumaha pun lain tewak asongkeun ka abdi kadek wa bituman yo kadek we nu mata ku kaula ayeuna dek ditepungkeun teh wayana pansenti manehna jika bisi teu percaya si cepot bawa pangihkeun jeung kaula pikeun ngahinarkeun ieu fitnah kitu atuh puguh we kaula jebakan agan angkat itu init jadi we abdi nu terus katakan tapi kaula yakin ye naon moal init saha manehna ti leuweung lah bangsat pake moal init dibere kesempatan komo loba jelema ge susulumputan gini kabur tidak ilmuna kacirina tidak ilmu naon ilmu kajero deuh ari agan marukana abdi teh apa ilmu kajero abdi teh gan tukang muncitan hayam di jeroan hayam teh seueur aya burih aya pujit aya amprut lain marukana ilmu kajero teh kitu meureun jeroan hayam eta pare masih kena gitu tak kitu bot mudah-mudahan we si buru-buru panggih da teu jauh ti dieu jadi maneh maka kaula sopan mun tapi itu mah eueuh nu diajen saurang oge alah da bangsat atuh ngaranna oge agadeh ampun agan mun tewak di dilelebar teu wantun meureun agan teh lain teu wani eleh saha kaula Kangjeng Rama Arya Namru kaula pun kitu deui ku saha teh ku jelema eta nu sarupa jeung maneh elehan wah sia maneh oge moal kuat ya moal aku meok memeh dipacok di mana miyuni hayam kabiri ngeplek jawar naon jawar jawer ngeplek jawer ngamang jangjang gitu iya padahal upami leres magan abdi mah bisi ieu bisi bilihnya ieu pun lanceuk kalakuan kitu ulan bade naroskeun teh kieu we kangge ieu kangge pertanggungan jawab abdi naon jam sabaraha di iwatna tengah peuting kinten-kinten cenah mah jam 1 peuting jam 1 wengi rebo kamari ieu
dina Rebo malam Kemis malam nada abdi mah jeung pun lanceuk ti sore keneh ngalajo kampion ngalajo pina Barcelona sareng Arjuna Arsena dawala nah CTT Liga lagi champion juara kampus Uninus kampion siapa aing salah gitu ngadegungkeun tak kitu Bon tobat pun lanceuk sareng abdi teh kula dina wengi Kemis teh pan urang teh bagian ngarona lain pan akad teh jauh ti kuring pan makejeng belum jagong non teh tah lamun mau jagong peuting harita leres tapi da enjing-enjingna mau digentosan ku abdi kitu kula jadi teu kamana-mana henteu si jeger teuing abdi saksina tah nu matak beuki yakin anu maling teh nu sarupa jeung maneh lamun disebut fitnah moal nitah nyokot maneh kade cenah bisi fitnah ieu pikeun ngahindarkeun fitnah tepungkeun si cepot jeung kaula kitu pokna duh hayang geura panggih he di kadek cuman pogo da tetek kusen nya nah kusen kadekeun lain pantuaneun mun pi kuseneun mah kitu ceuk aing oge gitu Bon awas Bon tinggal itu balet naon aya euy dulu itu anu diiket si cepot ngarana aya di dieu duh naon itu kan hei jangkung gede gitu lah aya makhluk gitu dulu lamun di urangnya aya nu kitu rek dijieun tukang main bola jadi kiper tapi kabrowes gitu ponggawa anda apa waduh teu elehnya dunungan aing sora hari itu mah denger ieu mah gentem saha ngaranna ngaran kaula Gatot Kaca aya tah Gatot Subroto nanaonan sia nanaonan da wala geus tong loba omong sia teh da wala hari eta bener sia cepot inggih cepot Astra Jingga eta jelema anu ngaran Astra Jingga wayahna rek dipentah ku kaula maksudna naon
jelema eta teh Gatot Kaca bangsat nyaeta geus nyokot layang jamu sekali musada coba kanu kitu euy geus nyahoun nah nasiban ari aing lacak atuh da cepot teh lacak tapak nya iraha aing kabajakeun buak paok nah sia gening harita hayam tukang rebab dicokot da janji rek mere anjeun ulah pipiluan urusan kaula ieu urusan negara amarta ieu rakyat kaula ieu nu jahatna paribasana kaula anu hak lewakna anjeun ulah pipiluan pokona dibikeun nuhun teu dibikeun ku aing saha nu ngahalangan bakal aya mamala nu teu hade sing hareupan Gatot Kaca ku sampean apa kon wani marang aku wani teuing apa ku lanang aji mulati tegak ya pada benar iya rebah dadamu coba di lega ayo Suramrata Jaya Merata maju cicing gini ulah kemana-mana dan ya Suramrata Jaya Merata Surakarta Semarang Tegal Soreang lain kumaha itu nya euy nasiban aing nepi ka kieu ye mata kula mah heureuy gitu oh sakapeung masok ara ku ayana romantika kahirupan pasti akan sabab rupa-rupa kejadian pasti teteh nu kadenge ratusan jutaan kejadian teh canu teu kadenge nu kasoran nu kadenge nu teu tepi kana ceulik kuring bener nu teu katempo tabeuki ebreh weh di dieu kuring mah hartina dunya teh ieu oh iya Kang harengeng na dunya teh nya nah ieu nu rek tepi berat kumaraneh cing dinu alam sakieu sabab urang sararea hiji waktu bakal pinangi jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas araga ditinggalkeun nyawa maot meureun disebutna benar Kang kawas nu rek lalanggeng we hirup teh atuh mun sapumeunana Kang ai teu ancrum kanu kieu heuda lain di dunya deui di dunya da loba ieu jiwa raga teh kasucian bet kapangaruhan ku urusan duniawi lain ulah dudunya da dunya mah kudu teangan benar ikhtiar ngan ieu hate ulah berat teuing jadi kudu siger tengah hirup mah dunya akhirat teh apan lahir batin heuh aduh lain hiji awas loba Kang bisi lawala abdi aping lanceuk maneh sing anu ngabongohan teh naon saha ngaranna maneh he satria ngaran kaula Gatot Kaca mun teu pararantes naon atuh dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta maneh teh kunyuk naon ngaran Dodo budeg jibuta teh naon maneh budeg innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapa maneh paehnya coba atong diradenan teh ngaden budak ieu mah ayo seglut anu ngaran Astra Jingga di mana aya di mulah ditu hah di mulah ditu maot atuh lain kita tadi dibikeun ka aing siapa ya anjir menit
itu awaknya euy. Woi. Woi, toak. Anjing. Woi, mantap. Wah, mantap. Alah, ya kalah. Woi. Wah. Boyok. Alah. Layang mus nah da yang nyokot nu kitu teu boga nu kitu tong sok teu aku ieu bangsat macan di tenggelan memowa ka ngaku sok pecakan aing tenggelan heula ku sia naon sia wedal teh make jeung nanyakeun wedal goblok piranan kari milih aing mah teu Minggu meureun Senin tu Senin meureun Salasa teu Salasa meureun aing teh Jumat di ngacir Cuma di akhir atau gitu. Untuk ngabodorah teh yang seueur aing. Sok. Wet ya tuh. Waduh anjir. Refleks neungeula euy. Hoi ya Tuhan ya Allah. Anjing. Goblok ngajengut euy. Ngajengut euy. Wet tak teh sumpah ya. Ngejat main di degungkeun nya. Wah, ya, samnya. Anjir. Wah, lamun teu kitu aing bahaya euy. Walah. Wah, wait. Abekeun euy. Alah, sia we. Wah, siap anjing. Musik siap. Modar siap. Sok siap. Beuki aing mah anjing nu kitu. Wah, cilaka euy. Cilaka senjata pembunuh. Geus teu beunang ku eta mah cilaka aing. Beuki anjing. Sok seger aing mah deuleu. Beuki anjing aing. Aing mah ahlina kana kitu. Beuki. Beuki anjing bau loba teuing anjing atuh aing lieur aing. Anu penting mah leso teh aing mah. Heeh. Goblok teh euy. Ngeunah saeutik mah euy. Loba-loba ting yang utas enek-enek. Alah. Naon? Enek. Enek mah neuleuh anu sok cicing deket dina pantau mobil geuningan Bandung. Kenek anjing nu kitu mah. Oh, geus digenti. Anjing teh. Coba heula ge kenek nya mah. Alah. Hebat euy. Menta daun. Hebat mengeunah teh teri goreng. Aya hebat muning. Babat anjing mah tuh. Oh, babat heuh. Lain beuki pikageuleuheun ngomongna teh. Tah ya tuh. Tah ya tuh. Teuh nya si goblok gua. Ditakis ka luhur nya bakanyut. Mentong jorang sia goblok lihat kanyut nada ngaranna na ari aing panggijeng kanyut kudu njubut termos tah wet ya sapnya wet ya alah mun badag gitu
resep aing kan kitu teh duh. Seimbang we buta. Daun maneh eta bobogaan mun badag. Ya goblok udah diurus. Kumaha teh ngurusna? Ngurusna bisa badag gitu kumaha? Ih, mun hayang nyaho wae sia mah. Bejaan ilmu mah kudu diamalkeun. Hayang sia badag, hayang. Nyaho cai rem. Minyak rem nyaho. Nu beureum apa? Asupkeun grepe kana urut aqua. Terus kocok-kocok. Terus bajurkeun heuh kana eta. Terus badag, lain badag atuh anjing. Atuh di bangunan deui mah. Ampun. Wait, ya satya tuh. Wait. Hoi, out. Jelema na euy. Awakan dulu. Kuluna eta ning. Duh ampun. Aduh. Anjing nyeri ala. Aduh. Ala anjing. Aduh. Saya teh nunggul kana hulu aing. Tampiling ku aing sia. Aduh. Aduh. Blok. Saya teh tong camplak gitu-gitu ah. Aduh, setan. Montong pecah capek ke sia ah, kalaku aja. Aduh. Alah. Jurit. Ya teh. Aduh, goblok. Saya teh. Dewe keur di jero gitu tah di jero pletek.
petuk bahasa iya gini ngeuleuh ieu alah ampun alah anjing alah datang nira tangan demam datang nira tangan demam yang pagulingan lana di Arab-Arab kuaingnya iya alah good iya kumaha beres dia beres dia mah tenang lah oh alhamdulillah itu lah naon basling iya keur gelut keneh kade sing hati-hati euy nasiban dewek euy nepi ka kieu nya Kang mun teh mah heueuh eta nu mitnah aing nah geuleuh kunaon ngewa kunaon teu aing teh teu beunghar lamun syirik-syirik kunaon aing teh da heureut pakeun pungsat bahan dia teu haragap teu aya da lamun kapangih ku aing dicacak demi Allah aing moal diancep oh bener teu mangahina kan assalamualaikum waalaikumsalam lah oh ayeuna lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa anu mitnah ka aing nah atuh lamun geuleuh mah geus datang ka imah aing kadek matak naon assalamualaikum waalaikumsalam ta ayeuna mun teh mah gedepek assalamualaikum ka dewek teh ngahina mun teh nya assalamualaikum waalaikumsalam oh ayeuna aing teh ngimpi naon ceuh da lain eunteung teh dah sia meureunya naon la ilaha illallah nya eta syora nepi ka rupa nepi ka pakaian aing teu dipikeun sasieur lho ke siling saha dewek cepot euy saha cepot anak Syasling anak Semar dek mah aduh mancing nafsu aing ya cacak gue ku aing itu kurang ajar sia oh cing cabut keluar teh bedogna aduh si dawan naon ya Kang kita mau bedog kalah bedogan ku aing pengen hese didudut jaya si dewa lamanya oke dewek mandek nanyakeun kieu sabab dewek teh geujleug dewek teh geus kasohor ayeuna teh kasohorna teh dina bab maling di pasar ear di lemur gujrud komo di pabrik mah sabibir hiji pajar dewek maling layang jamu sekali musada ainu nyokot layang jamu sekali musada saha dewek dewek si lain tah sia kadieu da kumaha atuh pangabutuh goblok ngahina pisan sia teh engke lana sabar atuh sia teh ulapang leungeun deui mah teh samina-mina teuing sia teh ya lebih kejam dari membunuh dulu fitnah teh belegum nah saha nu difitnah teh si lain hor saha cenah ai eta ngarupakeun rupa dewek bari jeung sora dewek ngaran cepot teh bari kalakuan salah pulang paling layang jamu kalau sada na lain fitnah
beleguk fitnah teh lamun dilinya geus dihukum mang tahun-tahun alatan silaing maling layang jamu sekali musyada bari jeung teu rumasa tapi fitnah ieu mah silaing dihukum acan can aya urusana naon jeung lamun fitnah mah dewek ini silaing nu katudingan da dewek mah aya ieu silaing nu jokot layang jamu sekali musyada teh dewek kadiekeun atuh mana layang jamu sekali musyadana barang bukti keur di dewek mah kadeukeun ulah kadeukeun ulah di bodaran sia ku aing ulah karunya dek kasih lain sia nyokot layang jamu sekali musada teh nya ka dewek teh goblok heueuh sabalikna lamun ieu layang jamu sekali musada ku dewek dibikeun si lain nu cilaka naon cilakana engke layang jamu sekali musyada dicekal ku si laing dewek ini ieu nu dituding teh pan cepot tangke di si laing aya barang bukti layang jamu da moal ka sanuding dek teu rumasa kumaha alah unyut da si laing kekeung ge teh dek di tengah kumaha da barang bukti di si laing ulah nu matak ieu mah rek dewek we tanggung jawab ieu dewek nyokot layang jamu sekali musyada teh keur ngahijikeun mararaneh jeung pamimpin maneh ulah nepi ka patongong-tongong ulah pecah belah antara pamimpin jeung rakyatna diadu domaakeun ku pihak katilu mun hirup sewang-sewangan leupas tina sabeungkeutan moal panggih jeung kasenangan pasti bakal panggih kehancuran pikir ku si lain tak ieu layang jamu sekali musyada teh keur ngahijikeun bangsana sukuna sanajan bari papisah sanajan bari beda sabab bersatu teh bakal teguh deuleu bercerai mah luntuh kaituna maneh salah ku rakyat ayeuna cing apa nu matak deuleu pentingna sekolah pentingna pendidikan teh kitu bucu baca sanajan maneh teu ngalaman sakola tanyakeun naon ari kumaha ari A teh U jeung sajabana maca teh kumaha abeh teu tinggal leuting informasi berita maca koran jeung sajabana saeutik gedena sering teh bakal nambah wawasan bakal apal eusi nagara politik jeung sajabana nu matak ulah nepi ka bodoh jadi bangsa anu bodoh negara jeung bangsa ieu teh ngabutuhkeun sumber daya manusia anu berkualitas tah saperti si laing hirup ulah nepi ka kabogoh teh nyok kasamaran tingali hor ari si laing teh saha atuh dewek teh si laing ai dewek tah si laing teh dewek teu kaharti hayang dibuktikan hayang ai di dinya ngadahar uyah kumaha asin tak dewek oge sarua asin jadi berarti maneh dewek si lain sanajan jeung raja jeung Yudhistira jeung Bima jeung Gatotkaca anger keneh dewek teh eta keneh sabab dewek aya di dinya sabab nu di dinya aya di dewek aduh cing apa kana eusina layang jamu sekali musyada ieu ti mimiti ketuhanan nu maha esa ditungtungan ku keadilan keur sararea tah di mana si laing geus apa kana eusina ieu pancadarma di mana pokal ngomong di mana ngomong tarik teuing moal aya tuntutan naon-naon sabab hartina teh demokratis pancasilais naon sabab lamun kitu bakal dilindungi ku undang-undang jadi profesional ai kitu mah ujug-ujug aleutan ngaruksak pangwangunan anu geus aya bari jeung ukur teu nyaho kaituna ukur kababawa ungkul ukur tuturut muning hartina nemongkeun kalemahan jeung nemongkeun kabodohan pribadi urang era ku tetangga negara nu geus mararaju
nuluikeun perjuangan urang karuhun teh laingan ukur di peeling setahun sekali tapi sok teruskeun perjuanganana sanajan dina alam anu merdeka teruskeun pejuang temongkeun karya-karya anu terpuji karya anu nyata saliring-liring dumadi sarengkak saparipolah teh guna keur kapentingan negara jeung bangsa sabab ieu negara jeung bangsa nyaeta pemerintah nganyurkeun kalayan ngaharepkeun masyarakat teh anu berbasis religius, kultural jeung wawasan lingkungan. Ulah nepi ka Katotoloyo tuh tingali di belah ditu aya tukang ojek geus bersatu nepi ka tugas mulia dilaksanakeun nyepitan masa ratus-ratus naon eta teh tah teu matak naon bukti dina gawe model kitu teh eta teh pejuang deuleu teu ngarasa bangga ku sabeungkeutan ku jalan ayeuna nyunatan masa barudak ojek nepi ka bisa ngumpulkeun jalmi ti ditu ti dieu pake ajang silaturahim man ahabba ayyub satulahu firizqihi wa insyaallah biasarihi fal yasirahimah saha-saha jelema anu resep micinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina eta kuncina teh eta pikir ke silaing pot Aluh. Ngan bedana teh bari dewek teh sakola meureun ieu tamat sakolana. Meureun teh S1 mah. Hari silaing es krim kuring mah. Tak kitu. Jadi ku ayana teh dibikeun ka kuring teh eta layang jamun sekali musyadah teh nyaah ka kuring, nyaah ka silaing. Sabab lamun ku kuring dibikeun ka silaing nu bakal cilaka silaing nu bakal katempuhan tah kumaha ku dewek teh dibikeun oge apa dewek mah kana pibakaleun anu bakal cilaka teh lamun kieu teh kieu lamun kitu teh kitu nu matak teh heula tenang halah nya atuh sak didinya teh saha dewek teh silaing teh dewek eta ku keukeuh euy ari asalmu asal maneh ti Allah balik oge bakal ka Allah deui ai dewek sarua ta eta hese teh duh bingung mikiranna itu dipikiran da geus jadi kariprak sapraptane punil Gatot Kaca eleh jajaten ku ieu denawa cepot tejo dunungan maneh pindah ka dieu pindah ka dieu dunungan silaing eleh atuh waduh euy urang aja diuk-diuk di dieu ngarene jeung dulur nepi ka teu dipikeun sasieun nganina hitut beda teh euy dewek mau jengkol ieu mau nangka aduh agan cepot wing di kumaha kan hebat ibu tabon tengeuna matak leuleus ampun jeung kumaha tuh kan cing tulungan atuh dulur sak ngomong jeung saha maneh ieu kan tingali nu sarupa jeung abdi teh ye geuning maha guru syukur dirinya teh guruna eta ieu keun didinya jadi guruna ieu tapi duit mah kadiekeun ai ngatur urusan duit mah ampun alah aduh agan kunaon lulus dawala Gusti sok sia neangan jeger saja batigang Kaca dunung naon
Gusti aing cilaka yuk kemana aing milih sing sia teguh nah dulur siling teh ieu atawa ieu nyaga itu kekituan ke heula lanang kuring madek nanyakeun kieu anu nyokot layang jamu sekali musada saha dewek oh sia kurang ajar teh dulu aing mah tuman kelanan diuk moal ngencar moal diuk aduh tulungan eta dunungan urang kumaha geus kitu sok eta dunungan maneh namru elehnya iya di kumaha teh deungeu ku siling mah diteungeu ku dek mah cager aduh nuhun Pak Guru nuhun urang aja diuk tegening geus aya mah geus pangepot para teh ngobrol sareng abdi dicokot layang jamut teu da sieun cilaka alus nya pikiran abdi mah hade nya ai taeun geura hayang diaku wae naon itu maksud tujuanana pokona eta layang jamu sekali musada rek dibikeun moal hah mana ina layang jamus ieu tah aduh Maha Guru tong dipasikeun kanu kitu eta layang jamus sekali musada Maha Guru tenang empek cokot atuh Ridho nuhun atuh ai kitu mah cepot naon margina ieu teh pangar dipasikeun Maha Guru heuh manehna nu nyakana ngantong maka jeung susulumputan kitu atuh entong ucing-ucingan da kuring mah lain mata peda da ieu nu diharapkeun ku kuring mah supaya kumpul antara ieu ti angkatan bersenjata keamanan anjeun salaku raja si cepot rakyat ta ieu kamanunggalan di dieu teh penting ieu teh ta ieu layang jamu sekali musada teh buktina mah dina kamanunggalan antara pamimpin pahlawan jeung sajumlah rakyat anu aya di negara sok cepot tong susulumputan kitu buktikeun barang nu nya pan anjeun mah lain tukang bohong bet ngabohongan diri sorangan pinasti kersah yang tumampara ieu Prabu Yudhistira Raja Amarta ulih ka jati pulang kasa tobat wa ampun wa ilaha illallah paingan putra eleh da uwa geuning teh sembah kapihatur Gusti geuning teh Gusti Prabu ngahaturkeun semah baktos ditarima dawala sumuhun ieu kajadian kieu kulan syukur Gatot Kaca pindah waduh gua ampun geuning nah ieu teh saha atuh nu salarosna cobi supados dibuktikeun we salira ge ulah susulumputan karunya Astra jingga disorot ku umum mah yakin Astra jingga anu salah benedah jelema mah nu bener siapa panjangna ieu panyaci jeung panghina atanapi pamitnah batur teh dipake sobar jeung tawakal mah eta teh batu loncatan pikeun ngaronjatkeun harkat darajat manehna ti hareupeun nya jiga fitnah tapi pan kasang tukangna ngaronjat harkat darajat manehna jadi kasohor ayeuna si cepot unggal jelema sabiwir hiji jadi maksudna tak ieu kahayang teh ngahiji teh boh lahirna boh batina antara rakyat raja jeung anjeun salaku keamanan negara teh ulah rek patongong-tongong sok da ieu teh nagara urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang hasilna keur urang keneh heulakeun keur kapentingan umum tibatan ngaheulakeun kapentingan pribadi sareuneup saiga paheuyeuh-heuyeuk leungeun pantai-antai tangan
ulah loba syaur tanpa bukur buktikeun dina gawe ieu layang jamu sekali musada teu hayang dipangklangkeun wungkul teu hayang jadi slogan wungkul teu hayang di mana ngomongan ukur melaan ieu lambang kagungan negara itu namanya kamuflase. Ya atuh mudah-mudahan teu hayang mudah-mudahan hayang pasti hartina jadi pamimpin teh kudu ngadek sacekna nila saplasna nya ceuk nya na lain ceuk lain nampire bunuhun laksa ketika bingahan tah kitu geuning pot kakara bakal maju di negara lamun geus bener-bener gawe bareng gawe ransage dina mangsa ngamumule ieu nagara ku sararea keur sararea hasilna keur sararea kene comu dupi salira teh saha nu salerosna bejakeun ka bapak maneh pot dawala kami dek balik sabenerna entau make jeung hayang nyaho kaula ti manana nu penting mah dina waktu ayeuna kaula nempo runtut raut sauyunan sagegeus saprihanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak oge kaula teh ngarasa bangga jeung ngarasa diajen ngarasa reueus pek bakal mararaju anjeun mun teh mah anjeun cicing tina jalur pangeran hartina pangeran parantos ngadawuhkeun yen lamun anjeun cicing dina jalur kami maka kami bakal nurunkeun rupa-rupa pitulung ka mararane cing yakin leres sakitu pena stiker sayang tumampara ieu astra jingga pamalihan teh si horeng sang hyang tunggal ramana Semar Badranaya mulang jadi cahaya ka alang-alang kumitir. Daya-daya muga-muga we salira tiasa nyalametkeun dina tudingan eta salamet maneh sabab kaula saksina da maneh mah geuning teu tua teu dosa nuhun atuh pami kitu mah nuhun Gusti Prabu hayu urang jarah ayeuna mah ka bapa maneh sabab geuning eta anu bieu teh yakin sekeselerna maneh jeung bapa maneh cepot luar biasa yen Semar teh lain jelema samanea kentenane da aya kakawena geuning Semar-Semar yawi nangnong Semar kuncung Bandar Nangka Badranaya kitu po ta eta sumul ya alhamdulillah.